Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar, nuangna dibaraseuhan. Duka tarunduh, duka lalapar, nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mohon izin dulu ibu. Setiap ada Ani pasti ada Bung Haji Roma. Setiap ada Ai pasti AA Roma Buddha harus ada. Tolong AA Roma ke depan dulu sebentar saja. AA Roma jangan usah takut dan jangan galau. Sini aroma sebentar saja. Sallu ala Nabi Muhammad. Cek cek. Mohon A, ini mic-nya dulu. A di sebelah sini lah. Ada apa Riga? Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin, para santri, para santriah. Saya baru pertama kali bertemu sama Bung AA Roma Buddha. Selama ini cuma tahu di media, ternyata AA Roma begitu gagah. Ay, terima kasih. Kenapa terima kok kasih. Bajunya samaan kini? Aku tidak tahu Rika. Ada apa dengan dirimu? Gak tahu kenapa. Pas abdi dugi ka dieu ce, terasa ada yang aneh di dalam hati. Dan terasa ada yang aneh di dalam dada. Oh, di setiap ada kamu, mengapa jantungku berdetak? Normal. Berdetakannya lebih kencang seperti genderang mau perang. Di setiap ada kamu, mengapa darahku mengalir? Mengalir lebih cepat dari ujung kaki ke ujung kepala. Aku sedang ingin bercinta karena AA. Coba AA bisa menjawab enggak? Tuh. Tuh. Orang mah spesialis lagu kosidah. Coba AA. Cuma kamu aja gampang. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Ajib. Bareng-bareng. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Terima kasih AA. Sami-sami. Sekedar hanya mengungkapkan isi hati saya. Gak mau matur. Mau matur. Pampang nama abis ini kabur-kabur. Dah biasa surah tepada witi payun. Alhamdulillah Teh Haji tiasa penaknya. Alhamdulillah. Biidillah wasilah abah. Bukan. Upamita ya abah malaya urang. Atuh bener te. Bener. Wasilah abah ngayakin milad al jauh hari tiasa penak dinten iya. Bari anu luar biasa kena mungkin ada kesamaan karsap begitu ya. Dari mulai pakaian, coba nganggo warna naon di lebat. Itu maksudnya pada nebak, bener tuh gitu. Aa masuk ke lebat baik. Iya mah. Hidung gak? Ini hejo. Wah hejo. Amun hejo mah kayak jadi carulu ke ditu. Ya cok banget tuh. Mudah terus aja. Mudah-mudahan sehat. Selamat abad di witi payun. Mau otak candi pasihan amplop. Oh. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mukadimah mengikuti sama AA aja. Mukadimah mengikuti sama Abah saja. Dikarenakan waktu sudah menunjukkan pukul 23:30. Jadi ngajina tong dililalila tong dipanjang-panjang. Nu penting ngajina singkat padat melekat tong poho engke balik mawa ilmu anu manfaat. Maneh mah berkat we
kia ya ari ngajeng ahli barang dahar tiasa kese. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini yang tentunya semuanya sama-sama mendambakan ridho Allah subhanahu. Salawat beserta salam semoga kiranya Allah selalu curah limpahkan kepada paduka alam pemimpin tercinta Habibah termulia, pemimpin yang tak pernah makan selagi melihat umatnya kelaparan, pemimpin yang mampu mengeluarkan umatnya dari alam gelap gulita ke alam yang terang benderang, dari alam jahiliyah kepada alam yang ilmiah. Siapa dia? Wahuwa laisa Gabriel Batistu tapi bala di Argentina min Liga Italia wa Liga Eropa. Wahuwa laisa Aldebaran yang ada di sinetron Ikatan Cinta. Wahuwa laisa Tukul Arwana pi bukan empat mata. Wahuwa laisa Uut Permatasari wa Inul Daratista. Wabung Haji Roma Irama yang tetap bergaya di masikal dangdut berdansa. Lakin kana habibi wa habibana wa nabiyana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Kompak sadayana ibu mana nu cinta ka Kangjeng Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pula shalawat salam mudah-mudahan dikocorkan, dikucurkan, dikecerkan ke para keluargina, ke para sahabatna, para tabiin dan tabiatnya, sampailah kepada kita jamaah nu hadir di pondok pesantren Al Jauh. Ibu-ibu araya nu nyanghunya raya, nu sila, nu embok, nu nyepeng budak, nu nyepeng tilas kaluar budak, nu nundutan aya, nu tegaduh artos aya, nu gaduh hutang aya, eta nu nemal tarik berarti eta teh nu gede tanagana. Shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik, Allahumma shalli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan jamaah sadayana nu kempel di komplek pondok pesantren Al Jauhari, ibu-ibu, bapak-bapak, para pasa, para santri, para santriah, para pemuda, para pemudi, remaja, remaji, remako, rematik jeung roromehunana. Ieu nu hadir di dieu urang mudah-mudahan jaga singkeng safati baginda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, bu araya, ibu aya, bu aya. Yang saya hormati pimpinan umum pondok pesantren Al Jauhari, kersana Kiai Haji Abah Jujun Junaidi. Dua minggu kapengker abdi nampi telepon, rasa kaget bari ruas bari atoh. Hapunten ka Abah, Abah dua kali nelepon abdi ku abdi teu diangkat, dikarenakan itu ada nomor yang tidak dikenal. Cuman dina DP na ada laki-laki ganteng sama cewek cantik. Pas ditilik-dilik, diilik-ilik, ternyata masya Allah pasangan suami istri yang begitu mesra dan manja. Bukti katingaliku abdi Allah ece, Abah tita tadi ditutuyun wae ku Umi, Umi tita tadi ku Abah dikaleng wae. Abdi meni panas hayang kitu jeung salaki. Abdi matara kitu Abah kamari ge saminggu katuang katukang jeung salaki pasea. Hampir rumah tangga abdi cerai ece, gara-gara naon lain pada abdi hayang kasih aldebaran lain. Teh salaki abdi ge dicurungkeun ku abdi teh sina bogohkeun ka si Elsa tapi teu daekeun. Pasea abdi Abah jeung salaki menang 2 jam, salaki teu beunang ditanya. Sagala ditawarkeun ka salaki embungeun. Pertama aa teh kunaon ka mamah bet baeud wae. Aa hoyong kopi alim. Aa hoyong nenen teu hayang. Kapan ku ditawarkeun ceuk atuh arintos aa teh kunaon bet baeud wae ka mamah. Mamah teh capek uih ngaos aa tebih. Jawaban salaki matak nyentuh kana hati. Bohong mamah mah lain tas balik ngaji ieu. Mamah teh tas ulin. Astagfirullah istighfar aa. Mamah teh capek balik ngaji. Bohong. Apapun alasanku aa mamah moal dipercaya mun mamah nyebut balik ngaji. Naon alasanana aa pangna mamah disebut balik ulin. Maknya cenah balik ngaji dina mobil eueuh berkat. Hapunten Umi, hapunten si horeng, salaki amek-amekan teh, peda
di mobil eueuh babawaan. Da sok biasa ari balik tina pangajian teh sok aya beas, aya apel, aya jeluk. Ari ieu kosong dina mobil teh aya nanaonan. Hapunten Umi eta mah nu biasa. Cenah Umi mah di dieu teu biasa, nya biasakeun ti ayeuna. Abdi mah nitip ka Umi. Abdi engke muli ti dieu tong ngadamel pipa seun abdi jeung salaki. Abdi mah daripada engke balik ti dieu kudu pasea jeung salaki, mending ribut ti ayeuna jeung Umi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Lanjut. Milad pesantren Al-Jauhari yang ke-17. Santri aya, aa aya, neng aya, hidup santri, siap santri, kamana? Banggalah kita jang jadi santri. Neng harus bangga kata aroma budak jadi santri. Karena santri itu adalah subhanul yaum, rizalul ghod, ulama untuk di masa yang akan datang. Allahu Akbar. Takbir santri Allahu Akbar. Bu, aya budak ibu nu dipasantrenkeun di Al-Jauhari aya. Alhamdulillah. Neng. Araya. Neng santri. Aa santri. Nu ganteng-ganteng, nu kasep-kasep. Ieu Master of Ceremony 2K Komar jeung Komeng. Iya pada jomlo-jomlo. Aa teh arinya rios geninganan menikat jero, tapi gening masih kena jomlo. Didoakeun aanya sing kenging jodoh anu sae. Amin atuh aa. Nyari nu hiji glowing, nu hiji jerawatan gening. Jigana ieu mah kurang perawatan we jeung mah aa. Masyaallah jigana cinta terpendam ya nya. Muhun biasana kaluar kana jerawat ya teteh. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hidup para santri sing betah di pasantren. Bu Haji bisa kieu, Aa Abah Jujun Junaidi tiasa kieu, ieu barokah ti pasan. Kersana Aa Roma Muda, para kiai nu aya di payunan urang sadaya tiasa kieu karena pernah ngaji di pasan. Hidup santri, hidup pasantren Al-Jauhari. Hidup jamaah ibu-ibu, bapak-bapak, wargi-wargi hidup. Allahumma salli wa sallim wa barik. Lanjut. Milad pasantren yang ke-17. Dalam rangka maulid ke-17 pondok pesantren Al-Jauhari, Kampung Sangojar, Desa Sindanggalih, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Garut, bersama Haji Hilman Mubarok SPDI alias Roma Muda. Hiburan Kang Nasar. Teras di dia kersana Abah Jujun Junaidi ngane profesor. Ngan ieu abdi teu make nanaon. Hampura ieu abdi rek protes kana nyieun sepanduk kedahna ayat titelan Haji Aah Nurul Muhibah SH. SH itu adalah seueur huis. MH Murudul Huis. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Kecintaan kita terhadap pesantren. Kecintaan kita terhadap baginda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Abdi bade narosula ka ibu-ibu nu hadir di dieu. Bu, ibu cinta ka pasantren, ibu cinta ka kiai, ajengan cinta ka ajengan, para nabi tos teu aya, para rasul tos teu aya, naon nu diwariskeun ku nabi? Al ulama warasatul Ambia, ulama itu pewaris para nabi. Matak nuakeun ibu, bapak jamaah, keeng lamun di Al-Jauhari tos teu aya abah. Keeng lamun di pasantren tos teu aya kasepuhan. Duakeun ku sadayana, ieu abah mudah-mudahan sing panjang yuswana. Aminan atuh ibu. Ieu abah sing panjang yuswana. Abdi peryogi keneh ku ilmu abah. Jamaah sadayana peryogi keneh ku ilmu abah. Matak lamun ayeuna abah ngantunkeun ti payun keeng Al-Jauhari, keeng Garut, keeng abdi. Matak daripada abah ngantunkeun ti payun wios Pak RT we heula. Aya Pak RT, Pak RW aya. Hidup RT. Masyaallah. Bu.
rasa cinta kepada kiai melebihi segalanya. Man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dakhulal jannah. Siapa yang cinta kepada para ulama sama dengan cinta kepada Nabi. Cinta ke Nabi sama dengan cinta ke Allah. Cinta ke Allah dakhulal jannah, jaminannya untuk kita surga. Alhamdulillah. Bu Araya, abdi bade naros ibu angkat ka dieu bade naon? Bade naon? Astagfirullah, ari euceuk bade ningali Aa Roma muda. Kamanakeun eta salaki euceuk? Akang ka dieu bade naon? Eueuh soraan. Sok geura abdi make ibu we lah, Bu. Aayaan ibu bade naon ka dieu? Balah dia ya, dah bapak-bapak ayah pak. Raja nyorak menitarik di oce sorangan. Kalau mana mengahurang akang titita tadi menigagal fokus ningali abdi. Hi, ningali akang eta titita tadi ngahuleng we molokok. Jika nu barogo akang tika abdi gening. Subhanallah bu. Ibu badai naon ka dia. Badai ngaos, akang badai naon ka dia. Oh pada ningali eteh cenah stabil eta nu godegan nu jangotan ceuk pada ningali eteh ya lo aa mudah-mudahan ditun nyebut ningali eteh mudah-mudahan akang sini tampi iman Islam. Nah pokona mah ieu teh si akang nu ditopi tah nyebutna teh muhun eta teh wajah berbulu akang mah wajah teh mani balak ku bubuluan geuning. Ayah janggut, ayah godeg, ayah kumis. Ngan eta kumis kurang rapi, Kang. Isuk mah cukur eta kumis. Ulah ngamal juga sasak leho gitu. Alhamdulillah, salim, mubarik. Lanjut. Bu, kecintaan kita kepada ulama, kecintaan kepada kita, kepada kiai, kepada para nabi, yakin ia wasilah barokah, urang bakal asub syur. Alhamdulillah. Bu, ibu cinta teu ka Nabi Muhammad? Jawab kompak, jujur, jelas. Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Ibu beki dia cinta ka Nabi Muhammad, beki ngurangan, beki namahan. Kompak, beki ngurangan, beki namahan. Ari ibu cinta ka salaki, beki dia beki ngurangan, beki namahan. Hah? Cinta ibu ayeuna ka salaki aya keneh henteu? Aya henteu? Ah, bohong. Ya kabeh dia akang cinta akang ka bojo ayeuna masih kene aya henteu. Oto aya bagus. Hi atuh da akang teh normal akang teh. Ningali bojo teh piraku akang geus peot make bogoh wae. Da boro-boro bogoh akang ka pamajikan geus kolot mah ngaranna oge ka pamajikan geus kolot mah yakin akan berkurang komo lamun geus boga bud. Bantuan atuh ceuk geus boga bud. Bu abdi mah menikah resep ningali keluarga abah garelis karaset tingali gerak eceuk pala putra nada kumaha bibit atuh bibitna geulis bibitna kasep putrana ge putuna calon putuna pasti geulis kasep ari urang mah bibitna geuneuk punten abah tadi aroma muda moyok ieu nu ngadamel sepanduk cenah teu sah ari abdi glowing ari aa geuneuk. Punten aa, da ieu mah sesuai jeung aslina aa. Piraku atuh aa teh hoyong glowing ari aslina henteu. Matak teh keuing protes upami abdi bodas, abdi glowing cek aa mah geuneuk, ieu mah kumaha aslina aa. Masyaallah. Ternyata aa itu gantengnya aya. Tapi upami ngareneng sareng abah mah kalah kegantengan aa. Ganteng kene abah. Atau ece, abdi tahun lahir tahun 78-an. Pas abdi balahideng lebet SD tos resep ngadangukeun ceramah abah dina kaset dina radio kepungkur mah. Kalebet aa aroma muda oge tadi cenah abdi teh sok ngupingkeun abah bisa ceramah kieu teh ke heula ieu aa. Aa teh sok aya pemasukan ka abah sabaraha persen eta? Oh, atau sewios bah, angke wih tidi aa ulah dibayar bah. Karena hitung-hitung mayar ya mama. Allahumma salli wa salli wa barik. Allahumma salli wa salli wa barik.
sakali deui Ece ibu cinta ka Nabi Muhammad, beki dieu beki kuat beki ngurangan, kasalaki beki ngurangan beki namahan. Tapi kunaon geuning Abah Haji jujur mah sareng bojona tidak robah-robah Ece. Ya Allah, papah meusan dituyun, abdi macan pernah kamari ge dituyun labuh kalah dicarekan. Puas ya teteh nulu tu dalam pangna. Sugan terek dicanak Ece ditulungan kalah dicarekan. Labuh tina motor cocok untung cungcurungan maneh tepepes. Hari ini ngali Abah ya Allah meni mesra meni manja meni umi abi. Eta tangga abdi mah aya Ece meni mesra teh panggilan jeung salakina teh. Salakina ka bojona nyebat bubun. Pamajikan anak nyebat iayah. Unggal isuk-isuk ka mana bun? Buntelan hitu teh. Bubun ari suku jebrag. Ece meni gaya panggilan iayah ari sampean raromeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bu. Bu. Asa hoyong ngaleut heula uyos Ece. Ngan ieu dipengker teh da ieu mah anu aa Roma. Pun uyos aa. Pun ari da kamari mah ieu teh Abah abdi mah ngaleut di Cianjur mah disuguhan ku panitia teh da meni seger kana salira teh. Da caina ge cai susu. Ieu mah caina ge herang bari aya remetukan. Masa Allah saloresna mah ieu teh soca abdi teh nuju kirang normal ibu. Ya titingalian teh teu jelas ningali santri oge ongkoh barudak keneh tapi jiga aki-aki geuning jang. Tah ieu biasana jelasna normalna deui teh. Ieu teh soca teh ku luwak white kopi teh Abah biasana mah. Punten Abah ieu mah sanes nyuhunkeun ieu mah ngawartosan we Abah. Muhun biasana mah normalna deui teh ku luwak white kopi atana piku gude. Pun biasa sajak bapak memandang ka abi entong siga kitu. Akang meni teu ngicep-ngicep bari udud atuh da tita tadi. Ya Allah, etan meni kopea haji. Menikat perembun tak ningali abdi. Masya Allah, da teu semangat ieu abdi teh ditinggalikeun ku akang. Kamari mah 2 jam setengah ngaos di Sumedang, da hayang kapuji ku panitia. Eta da meni semangat ibu dari payun teh aya pamuda kasep. Pokona mah hidungnya mancung dibandingkan jeung anu eta mah teu sakieu-kieun acan. Ya Allah, setiap abdi melirik dia tersenyum dalam hati penuh pertanyaan dan penasaran ada apa sebenarnya di hati dia. Ternyata ari pas turun tina panggung da langsung ngadeukeutan ka abdi ngan hanya kal dikawal ku polisi. Abdi naroskeun ka polisi, "Bapak, kenapa orang ini dikawal terus sama bapak?" "Punten Bu Haji, ini orang gila." Nu gelo ceuk. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Abdi pada ngulas tadi sahur Bung Haji Roma irama putrana ieu mah Bung Haji Roma muda. Upami ibu hoyong gaduh budak soleh, budak hoyong berkualitas, budak kudu dipasantren. Bu, sakali deui budak kudu dipasantren. Abdi bisa kieu Abah Jujun tiasa sapertos kieu sukses gaduh pasantren, ieu teh ladang menang di pasan. Aa Roma muda tiasa tukang jadi ceramah kieu tenar ka mana-mana gara-gara kepungkur kesepuhna di pasantren. Nya kabayang atuh Ece nu ngocor ka alam kubur, nu ngocor ka alam barzah di antawisna ya da'ulah budak anu so. Ngan kahada ibu teu kudu ayeuna Ece hariwang. Ece ayeuna lamun boga budak hayang soleh, persiapkan dari awal ketika kaum istri, kaum wanita awewe nuju ham. Bantuan atuh Ece nuju ham. Nujureun, nuju ka kandung. Ibu kantos hamil henteu? Ari salaki Ece pernah hamil henteu? Pernah oge ngahamil? Ece pernah reuneuh? Saroge Ece pernah reuneuh? Pernah oge ngareuneuh? Sabaraha bulan eta Ece proses hamil? 8 bulan lami sakedap. Dina 8 bulan eta ibu sok aya karaos cangkeul. Sok karaos ayeuna panas cangkeng. Eta hamil Ece 8 bulan bisa dipihapekeun ka salaki henteu? Awas, ingat para tersangka. Yeuh mang pangaya salaki Ece. Kapan ieu teh para tersangka Ece mah korban, Lin? Jawaban akang bojo akang neme nyarios
hamil 8 bulan teh abot. Akang mangul suluh ti kebon ku sorangan. Berat yakin di mana tak-tak geus panas ku akang bisa diencangkeun, ku bapa bisa dituna, ibu ngahamilkeun budak 8 bulan. Lamun ibu kagok rek pangajian ka Al-Jauh Hari, ku ibu sok dipihapekeun ka salakitara. Bisi we eceu mah, bapa, mama teh yeuh rek pangajian heula mi hape heula nya. Bapa, mama rek nyeuseuk mi hape heula nya. Osok itu tara ce. Ka mana-mana dibawa, ka pasar dibawa, ka pangajian, kompak, ka kebon, ka madrasah, ka sawah, ka mana-mana dicanak pak. Dugikeun sangsara balangsak ece nuju hamil sajero 8 bulan. Ya Allah, beteng burete rek dagaro bujal kasiksa kudu kieu ye ece. Dapat tuangan maju ka payun, bujal oge ngiring ka payun. Piraku atuh ece patuangan ka payun bujal ka tukang. Rek sare posisi bingung, dibawa nangkarak cangkeng benang, dibawa nyangigir sieun bahe, dibawa nangkub sieun bucat. Rek teu bucat kumaha jeung teu paur kumaha ece. Lamun posisi istri nuju hamil nangkuban, yakin eta ece. Ya Allah, patuangan nu antel kana kasur terang jeung suku ngangkang, matak lamun pamajikan sare nangkuban, percis jiga odong-odong jujulaeutan. Ungkleuk ungkleuk ka badug we suku pamajikan ku salakina da muter jiga gangsing aduh. Tapi masa Allah ningali Abah sungguh suami yang setia. Umi gaduh putra 5-4 5 masa Allah Ece gaduh putra seberhiji. Hiji turutan Abah. Kapan ari nyeun budak teh sunat ngeunah nikmat ibadah. Mata kiai Abah seur putra na eta teh terangeun ibadah. Nusa eutik anak namah teu apaleun ibadah. Di abdi aya lalakona ece melem jumah saminggu ka tukang. Aya tatangga ngaranna Biodah. Imahna rek dirampok ku bangsa teu tulus gara-gara nu boga imahna keur aribadah. Tengah peuting Mang Udin nyaring, cek Biodah teh aku naon geuninganan teu tibra, hoyong tuang henteu. Hoyong naon atuh? Hoyong kopi teu. Hoyong naon atuh? Nenen. Dibukakeun WBH-na teh ku Biodah, ngagengel we Mang Udin teh nenen ece. Teu apal eta imahna teh keur dikepung ku bangsat. Cek pemimpin bangsat ente ku sorangan, nu boga imah geus sarare encan, ditoong teh ece ku anggota bangsat. Kakarek ngelol geus laporan deui lumpat ka pemimpinna. Tong tulus yang ngarampok imah ieu. Kunaon maneh jadi berangan? Jung bisi teu percaya toong nu boga imah indungna keur nyusuan anakna. Anakna teh jangkung gede jaba kumisan. Gede keneh anakna batan indungna, sagede kumaha bapakna, seak teh ece kabeh lalumpatan teu tulus. Makana bisi di dieu di lemur ieu aya bangsa teu wayahna ece kudu loba nyusuan salaki. Yeuh lain naon ece ieu teh demi keamanan, demi keselamatan. Bu, osok ditawiskeun ka caroge tara. Osok tara. Osok lamun ku salaki dibere tak geuning aku. Ah, tong newak jurig nu teu kaciri. Ieu nu kieu awewe ada uang abang. Aya pulus lulus. Eueuh pulus mampus. Aduh ari caroge nuju seueur cicis mah. Eceu meni sagala ditawarkeun di pencetan. Bapa arek mumpung beurang. Aduh dibere goyang nage meni goyang gayung. Dibere kongkorong eceu teteh dibere goyang gayung dijual di kongkorongna mah eueuh goyangna teh tinggal gayungna we wungkul. Neng santri, santri, Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tenang, kita jangan dulu bercinta. Ngaji heula sing bener. Neng tong waka bobogohan, ngaos heula sing husu. Bu, bu, ece, cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi melebihi segalanya. Yakin ibu nu angkat ka dieu, akang nu angkat ka dieu, tujuan dan harapan di dalam hati. Ece mencintai para kiai, tapi ece jero-jerona urang keur cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sabab urang ka dieu teh hayang merindukan mendambakan safa. Sing kompak naon ece? Capek ieu teh ce abdi teh. Ayeuna bade teras ka kadipaten ka Ciawi wios teu naroskeun oge. Aroma selalu perhatian dan tahu akan saya pergi kemana. Ternyata Aroma yang dulu
jadwal engke di Karawang. Da canari mah perintah ti anu ngalebetkeun jadwal, ternyata Aroma sudah tahu duluan. Bu Haji, Umi Haji yang cantik, jadwal nanti malam di Karawang. Aa dari mana tahu? Aa kok memandang seperti itu? Aduh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut Ibu. Uy handai Ibu cinta ka Nabi Muhammad. Cinta sieun dicarekan henteu ku salaki lamun Ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad. Jawab sieun henteu. Kajeun salaki eceuk kumisna baplang sagede waduk. Kajeun salaki eceuk godegna loba. Eceuk nyebut cinta ka Nabi Muhammad, tidak ragu menjawab dengan lantang cinta. Nyarekan moal salaki. Ibu, Bu, cinta henteu ka Aa Roma muda. Eta lamun Ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad, abdi bade naros ka bapak, bapak bojo bapak cinta ka Nabi Muhammad, bapak bade cemburu moal. Moal bade nyarekan moal. Bade timuruan moal. Sungguh tidak punya perasaan. Teu ka harti eceuk. Bu, Bu, masih aya ieu teh? Lanjut. Jigana eceuk mah keur mikiran hayang gerani ngali Sinasar. Ih, ada sok eceuk mah, aduh cenah meni resep itu cenah Sinasar, ulah nyebut si eceuk Kakang Nasar. Asli orang Sunda. Dangaranna ku A. Lamun urang Jawa berarti ngaranna ge Nosor. Eceuk kudu apal Sunda jeung Jawa bedana dina kata, dina huruf saeutik. Sunda mah identik jeung huruf. Jawa mah jeung huruf. Kompak, tong ditahan, bekaskeun. Mun di Sunda jaja berarti di Jawa mah. Mun di Sunda nana berarti di Jawa mah. Mun di Sunda katak berarti di Jawa mah bangkong. Teu nyambung si eceuk tina katak jigjigana kotok. Mun di Sunda batal berarti di Jawa mah botol. Mun di Sunda kuntul berarti di Jawa mah yih bekaskeun. Tong ditahan yakin dina hate aya jangan jawab. Tong kalah ngajerit abdi teu butuh jeritan eceuk. Kompak. Mun di Sunda kuntul di Jawa mah astagfirullahaladzim. Naon sih eceuk ditengor ku jeruk sih eceuk. Tungtung nakana o ijem. Di Sunda kuntul, di Jawa mah bango. Gitu. Hi ece. Sabab kuntul jeng bango te etate manuk sa. Wah berarti adi lanceuk ngan etama ece mah pikiran anawe otak na ngeres. Allah masalim masalim mabarik. Bu, Ibu cinta ka kiai, cinta ka para nabi. Dari mana timbulnya itu cinta? Dari mana eceuk datangnya lintah, dari sawah akan turun ke kali. Dari mana ibi datangnya cin? Sok atu bantuan tak? Dari mata ala eceuk turun ke. Kurang kompak nubek dia awas. Mun teu nyorak burut sia balik. Dari mana eceuk datangnya lintah, dari sawah akan turun ke kali. Dari mana eceuk datangnya cin, dari mata ala eceuk turun ke hati, turun ke hati. Tuluk tuk tuk tuk. Dah jawab saha nulitah nyebut jereng. Yeh keula pelanggaran ieu teh ceuk. Eceuk ku saha dipiwarang nyebut jereng. Aya nu miwarang henteu? Ku abdi dititah henteu? Musyawarah heula jeung abdi henteu? Geuning atuh nyanyahoanan. Oh di lelebah teu ngareunah cenah Bu Haji aya tuluk-tuk eueuh naon. Teu ngareunah aya jereng eueuh naon. Tak berarti eceuk ka dieu teh ieu teh eceuk keur ngajreng tuluk-tuk ti Allah. Ari tuluk-tuk tepak jreng igel. Allah tadi teh nepak ka eceuk. Eceuk teh geus singkil ini ka sawah eta Akang. Ti imah make duduk ku ibutut, baju rebig, tongong hideung, suku jebrag, huntu koneng. Mangul naon eceuk? Mangul doran, paculna mah di tukang.
nu dipanggul mana ona. Salaki eceh reka sawah, eta langsung Allah nepak, mang tong ka sawah. Di aljauh hari aya pangajian, pacul digubrakeun, baju diganti kunu alus, akang berangkat kana pangajian, berarti ibu ieu keur ngigelan kana tepak ti Gusti. Alhamdulillah. Tepuk tangan ibu-ibu yang sedang ikut pengajian. Sing kompak keprokna amih ngareunah, tepuk tangan satu kali. Sakali lain loba kitu. Balikan deui tepuk tangan satu kali, dua kali, berkali-kali. Tah, kieu resep ari ngaji jeung murid TK teh. Ih, kapan ieu nu dipayunan TK seseueurna oge? Upami pali ditumatu ayam urang kali etama taman kanak-kanak TK nanti ari nu beh tengah mah ieu mah taman kedaluarsa. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Hei ibu, bapak. Sok neng tak itu, tungtunga. Hei ibu, bapak. Yuk maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Hei neng, neng. Sok neng, tanubeh di ayaan gering. Kaluarkan ibu sorana, lamun tekaluar eta suanten ibu huntu nyeri. Hei neng, neng. Bu, ulah kitu neng, neng na. Ibu mah hei neng, neng. Neng, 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 neng. Siap? Hei neng, neng. Yuk yuk maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad semuanya. Hei a. Yuk maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Berkah sholawat penyakit minggat, berkah sholawat jodoh mendekat, berkah sholawat rezeki berkah, berkah sholawat pikiran tenang para sahabat. Yuk maca sholawat agar selamat dunia akhirat. Hei neng, neng. Kurang tarik sorana, kelepaskan. Eca terus taruang can ieu teh. Atos acan. Acan keun abdi geuna sami ku abah kita acan ditawisan eca. Ieu teh tos ngendonyo rocot tur teh teu kiat eca. Muhun, hei a. Yuk maca sholawat, hei ibu bapak. Yuk maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Berkah sholawat corona hilang, berkah sholawat corona nyangsang, berkah sholawat corona hilang, berkah sholawat corona nyangsang para sahabat. Yuk maca sholawat biar selamat dunia akhirat. Kompak sholatullah. Terus ala toha sholatullah. Allah ala yasin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yuk ibu cintai Nabi, cintai Kiai. Nabi tos daya, cintailah ulama, cintailah Kiai. Kiai tos ngantun ke alam dunia, pewaris nasa iwati para santri. Doakan para santri nu aya di pasantren al jauh hari. Mudah-mudahan singkarengi ilmu anu manfaat. Mudah-mudahan santri di al jauh hari ku Allah dicetak jantan ulama, ulamilin, imam al-muttaqin. Abah haji na mudah-mudahan ku Allah sing dipasian panjang yuswa bari sehat. Amin ya robbal alamin. Jamang nu hadir dia selalu semangat ibadah istiqomah ngayakeun pengajian mengikuti kajian di pasantren al jauh hari. Siap ibu? Siap aja. Uyos ibu dugi ka jam 3 di dia sambil ningali Kang Nasar. Uyos, uyos tadi pasihan tuang ku abah. Uyos dipasihan hadiah ku abah. Ibu ikhlas. Rek naon
ojo kadieu, ojo sarua tadi jawaban hayang milari ilmu. Abdi mah kadieu teh hapunten, Abah. Abdi mualami jadwal abdi bade teras ngabujeng deui kanu sanes. Abdi mah tujuan kadieu eceu ikhlas ridho. Abdi lain niat rek neangan duit, abdi kadieu da abdi teu leungit duit. Rek naon atuh abdi kadieu, Abah? Abdi nyumponan pangulem, Abah, ngan anu utami abdi datang kadieu eueuh deui tujuan hayang meunang amal eceu lain amplop. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si Uce eta meni molotot ka abdi nyebut amplop. Ce ari Uce butuh ku amal, butuh ku amplop. Di dieu di Garut Uce di Sukawening di daerah Sangojar anu maot aya nu mamawa amplop. Nu mamawa mobil, nu mamawa motor. Nu maot di dieu seseueurna Uce nu dicanak iwati amal. Amal urang, nu maotna urang nu dibawa ge amal urang. Mun Uce maot mawa amal soleh, ke soleh maot rek mawa amal saha. Ye, Uce teh sing boga pikiran, da soleh oge hayang babawaan. Karunya engke mang soleh bisi cerik, ieu ka mana amal? Ditanya ku malaikat mang soleh teu bisa ngajawab. Horeng teh amalna dipaok ku tukang kamera, Uce. Aa, doakeun Uce ieu tukang kamera mudah-mudahan sing senang. Karunya ieu teh keur galau, Uce. Tingali atuh make topi ge teu bener kitu. Temuk tadol hal jang eta make topi teh. Kaciri geuning akang teh eta teh nu boga kamera teh eta ibu keur susah. Naon cirina susah lain pedah teu boga kamera alus, da ieu ge geus leuwih alus kamerana. Ngan yakin bingung ieu si Aa keur kaasup jelema susah, naon sababna teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Matak topi ge dikadieukeun. Nah, si eta juga tukang gapleh geuning. Bu aya dina nu sok gapleh aya. Sia, aa, mudah-mudahan aya sing ditampi iman Islam dihapunten dosa, sing diselamatkeun tina siksa kubur nya aya. Amin atuh Ece. Ada bakal maot eta teh. Abdi ge sami bade iraha duka. Duka itu heula. Ti heula duka abdi paneuri. Duka sabalikna abdi ti pangker tukang kamera ti payun nya. Eta si ama watados atuh noongan we wajah batur. Ayo wajah Aa teu ditoong, eta kopeah geuninganan teu dipake. Topi dipake ge eta geuninganan ka tukang sieun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yu ibu anak bangga di pasantren, sabab di pasantren yakin didikan penuh dengan pendidikan agama. Budak teu dididik tina agama, ibu yakin budak moal soleh, moal soli. Tuh ibu saur Arno Tinbi. The license indispensable for human being. We saw it, the existence of man was impossible. The license was essential for solving the most complicating problem. Kaharti henteu. Akur abdi ge henteu. Eta ge sakitu kituna meunang ngapalkeun paranti pidato. Di mana-mana Abah eta we eueuh deui da meni geus lecek. Lumayan sakitu ge piduiteun. Abdi mah lamun bahasa Cina mah rada lancar eceuk. Ari bahasa Inggris mah rada saeutik bisana, eta geunan sakitu bari teu apal hartina. Mun bahasa Cina mah abdi mah lancar Bu, bahasa isuk-isuk Cinana teh eta teh bahasa Cinana isuk-isuk teh can siang. Lamun rada beurang carangcang tihang. Tukang digawe cang cingceng tong liar cingcangcang huntu ompong tong tuang cangkang muncang. Lamun salaki Uce eehna mencret, tah eta mah basa Cina na tong tuang oseng kangkung. Sakitu basa Cina mah Bu, mun basa Arab mah da pernah dipasantrenkeun, rada lumayan we apal basa Arab mah. Basa Arabna manuk hiber lama tak turun. Mun basa Arabna nanyak Uce lama tak mudun. Ah kan melah nu penting jadi duit we Ece. Alhamdulillah kamari mah Abah abdi ceramah di Karawang semangat setengah jam, alhamdulillah dah hayang kapuji Ece. Setengah jam tapi kaburu kapegat hujan. Alhamdulillah Abah setengah jam ku panitia dipasihan 7 juta. Setengah jam Abah. Iya di dia terus bade sajam. Untuk punten Abah, setengah jam di Karawang, kapuju kapuru kapegat hujan, dipasihan 7 juta. Di dia terus bade sajam piraku Abah teu tiasa ngalikeun Abah. Tong dikeprokan
anda lain Persib aja itu. Ari ngaos di Bogor 2 jam setengah semangat ibu. Nah tu ari turun tina panggung panitia gemper hilapun tu masihan amplop. Abdi meni reuwas, abdi api-api nyeketan ka panitia. Punten pak bade wangsul, cek panitia mangat. Riweuh ari ngobrol jeung nu beleguk hese nyambung. Ah balikan deui ah cekeng teh sugan we ingeteun permios pak abdi bade wangsul mangat teu dibikeun keneh wae lah terus terang we bapak bisi ayah nu tinggaleun dibikeun we nya ieu amplopna cenah tinggaleun ari pek teh ipis ceuk abdi api-api ka WC dibuka hek teh 30.000 pahili jeung MC hapunten abah pilih pagentos jeung MC. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ante kita ngece abdi mah da tujuan terino. Teu abdi mah teu. Da abdi mah ka dieu teh hayang meunang amal nya cenya. Ari jadi amal mah abdi ngaos ti dieu yakin uih teh ku abah bakal meunang doa. Duit wae cece teh. Ece hayang dua hayang duit. Teu kaci dua dana pilih hiji hayang dua hayang duit. Tah saur aa roma aa mah hoyong duit abdi geus sami we bade ngiringan ka aa da boro-boro aa atuh aceh abah haji jujun bade ngayakeun ieu acara tingali tena teh meni ka padag oco gagah ieu panggung teh da bade aya Kang Nasar atuh meni agung da kanggo abdi mah cekap we lah panggung teh alit da bade aya hiburan ari artis mah yakin mayarna geunan puluhan juta. Kamari abdi mah abah ceramah di Cirebon panggung meni gagah meni wedel abdi naroskeun kana hajat bapak eta panggung meni wedel-wedel teuing datar aya mubalig edan hapunten cenah Bu Haji lain nganggap ka Bu Haji edan bapak teh tapi bapak teh kamari tas ngonang artis saha Lesti Kejora sabaraha bayarna 150 juta abah abdi payuna nu nangis ngejerit teu era ieu ku panitia abdi bari ngusap dada ya Allah abdi batu payu 150 juta abdi teh pesantren boro-boro 150 juta da abdi ge ka abah yang 10 juta ditawar deui ku abah teh hapunten abah hapun baraya ku abah hapunten abahnya wayakna nuju kieu teu aya dulur teu aya baraya abah. Masa hapunten abah hapunten ya Allah pokona mah bangga abdi mah eceuk nu taya hinggana insyaallah hiji waktos abah bade diangkir ka Cineam karorompok ka pasantren pondok pesantren Al Abror pokona mah upami abah teu kersa pokona mah kajen abdi mah hayang namah deui we ayeuna haloskeun aya panitia masalah duit eta mah yakin da aroma muda ge teu ngemutkeun hoyong dipasihan duit dipasihan we syukur henteu we piraku nya cenya nya piraku da abah haji jujun teh jalmi eling ieu hapunten abah hapunten bilih abdi kawalat hapunten abah abdi mah husnudon ka abah yakin abah teh jalmi eling teu abah haji ceu eling teu. Jawab atuh tong asa-asa ieu abah haji jujun eling teu. Tah muhun tu abah geuning saur jemaah ge abah teh eling. Ngan abdi mah ke abah nangtoskeun abah eling kumaha abah masihan ageung jeung alitna ka abdi. Tak kitu abah lamun abah masihan gede berarti abah teh eling, mun masihan leutik berarti henteu. Teu gede eceuk. Innalillahi tobat sia ka guru urang nyebut teu eling sia eceuk. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Hatur nuhun Umi, hapunten ya Umi, hapunten abah da abdi mah lamun teu kieu teh moal payu kana artos abdi mah. Ih, abdi teh bisa tenar kieu teh gara-gara kitu eceh da dicontohan ku abah atuh da. Kapan abah teh guru abdi eceh? Bu, mudah-mudahan abah selalu sehatnya bunya. Harmonisan keromantisan abah sok contoh ku urang, tiru ku urang. Ayeuna nurutan akhlak Rasul mah bisi hese eceh teh atuh tiru ningali akhlak abah, ningali kemuliaan rumah tangga abah masyaallah. Istri selalu dituyun, abah selalu digoneng, ibu osok dituyun ku salaki tara. Dihuapan ku salaki osok tara. Abah matali bade eueut pangmukakeun, bade ngaleueut eceh dipasihan, disuapan ya Allah meni kabita eceh abdi mah. Wajar da abah mah atuh sesuai jeung saldo. Lah atuh sampean lencop, jas acuk menikat gaya, buricak burinong da eceh mah teu boga nu kitu atuh.
dige tukang ceramah teu kapeser tingali Aa Roma muda ge nu kitu we biasa. Benten sareng Abah Haji Jujun benten moal kataekan, moal matak pantes lamun papa piayang teh Ece. Duh, naek mobil kana Escudo ari salaki Ece ngadodorong es cingcau. Imah urang mah Ece benten sareng bumi Abah mah potongan minimalis ari urang mah bilik hinis. Abah Ece tingali di payunan bumi aya parabola urang mah paraseuna ngebul we tiap poe. Keun da Ece milik rezeki mah diatur ku Gusti. Allah ngan ingat nu bakal ngocor ka alam kubur hiji sodaqoh jariah dua ilmu anu manfaat tilu putra anu saleh. Mudah-mudahan ieu para santri para santriah nu pesantren di Aljauh Hari mudah-mudahan sing janten dambaan orang tuana. Mudah-mudahan sing ngocor pahalana ibu nu bisa nganterkeun kabagjaan orang tua dunia jeung akhirat. Amin ya robbal alamin. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dah punten kasadayana cipejeuh jalan ceurih meuli kupat di abonan pepejeuh pami marulih ulang upat ka awonan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Buah kaliki meserna di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan. Mudah-mudahan tepang da lain kesempatan lain tokoyong waktosna dipanjangan tapi tos tenyekapan kana ku bahasa sikabayan meuli kina ti cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji na lila teuing ieu beuteung geus. Abdi mah teu ngajawab lapar Ece. Ece nu ngawaler berarti Ece anu lapar. Hatur nuhun sakitu nu kapihatur. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya akhirah tetap berpedoman pada Quran dan Sunnah. Tercintalah khairul bariyah Aljauh Hari pesantren kami di sini di Aljauh Hari.